ka wangun mihaat karena dunia atikan salah seorang anggota polisi di Kabupaten Cianjur Leah Bagi Wauna gerulang di salah sahiji sekolahan Di Ririna Ka Uik H pike ngawewagan Atikan barudak di tempat Namcen salahku babinkantipmas satu tas nyian kurang naguru sarta kuranglah na fasilitas dieta sekolahan. Bripka Bayu Angga Kuuma, salahsa orang anggota Babin Kam Timbmas, Posek Mande Polres Cianjur, Dina Lolongkrang Mancena saku anggota Polri, Dirina nyepetken waktu pikir ngawulang berdaksakolaan di Pasisian Des desa Bina Anana, nyata Des desa Lewi Koja, Kecamatan Mande Kabupaten Cianjur. Mimiitimah Nyaaksiian Kaayaan salah selesaijisa sekolahan di tempat dina Mancen tembong minim fasilitas, Manah Britda Bayungulisik ayaah retega yang bisa mantuan. Nya dita Madrasah Ibtdayiya Aljihad Briribka Bayu ngawulang seraku guru tambahan. Berlukan waktu saja setengah piken Anjoga sekolahan, Turta akses Ja Anu dilibatanana Kawilang Rempil, Najak mudhun beita raal, turhuret dirinamaksaken ngadong-don ke eta sekolahan. Di atas sekolahan Bri Kabayu ngaulang kelas 5 jeung kelas Genp Dinamata pelajaran bahasaha Inggris. Uungsi Boga pengalaman mancen di tempat wisata Bari Remen Tepung jeung turis asing, Kaballukar Kendirina papasehat Dina bahasa Inggris, Kukituna Gampangan pisan Mapatahan barudak didikgna. tahun jalan para siswa kelas 5 jeng kelas Genpngerasa Bagja Kachida bisa nampak elmuti bripka Bayu. Dewi Teeta baru dak jadi ngerti karena bahasa Inggris anususamena Teung si diajarkan dieta sekolahan. Ettas sekolah Anu Perna di Pagurungan teh Dinas nas Nasna minim fasilitas pikir ngarojong kagiatan dilajarkawawas seorang kelas je kallangg kepan sejena yang teeta teragap pengajar atau guru ditas sekolahan teh ukur 2an Anu Hartina seorang guru teh ngawulang tilu kelas. Tambah-tambah hijrohan kelas teh kudu disekat dibagi dua kelas. Beliau dengan ikhlas dengan tulus mengulurkan tangannya tanpa dibayar. Ikhlas sekali beliau. Memang, so, sama sebelum, terima kasih. Sebelumnya memang tidak ada guru bahasa. Inggris? Tidak ada guru bahasa Inggris. karena kan mata pelajarannya di sini uh, sangat padat. Untuk tenaga pengajar di sini berapa orang, Pak? Dua, Ini ya, dua ya. aya pengua naon-naon Bririb Ka Bayyu ngawulang saku guru bahasa Inggris di atas sekolahan. Nyasan woning Galih Briribka Bayyu para siswa ge teweleh ngaras Bagja kedatangan Briribka Bayyu, seraku guru tambahan, Anu OG jadi panutan Turpahlawan Kerbarudak. Jadi polisi inspiratif Bririb Ka Bayyu mengrupa hiji diantara prea polisi Sejena, Anu Ihlas merere Panladenden, Anang Taungtur Tayo masyarakat utama na rahayat Lutit Anummer Lukun. Heri Setiawan, Bandung TV.